Anwaul ilmil hadisi. Anwaun jamak tina lapad naun. Naun jamakeun kana anwaun, jamak taksir kilah. Kamari ayo nalpiah. Afilatun af'ulu summa fi'il dina ieu pasal kimusonif bade mertelakeun beraneka ragamna ilmu hadis, artinya ilmu makhluk. Ilmu disipatan ku al hadis, berarti di dia hanya rek ngabahas tentang ilmu makhluk, bukan membahas ilmu Allah. Ilmu disipatan ku al hadis, di dia rek mertakeun ilmu makhluk, lain ilmu Allah, yakni ilmu manusia, pengetahuan manusia. Nah, ayeuna naon ngaran ilmu, naon ngaran hadis? Geus jelas, anwaun jamak tina naun, ilmu. Naon ngaran ilmu? Imam Harmain sebagai mujtahid madhab, guruna Imam Ghazali, cek Imam Harmain, la yuhaddu li ta'adzurihi din hasyah. Tong kudu kuculak cil kamar akang moal keluar tina sarah. Nganu penting maneh mata sing jalingeur. Ngaran lagi ngaji pasaran kan, ayo ngaji biasawan apa ditakri deseng gitu. Cek Imam Harmain, la yuhaddu, tidak perlu diberi tarif. Ilmu teu kudu ditarifan, ilmu tidak perlu diberikan definisi. Kenapa? Li ta'adzurihi, karena sulit narifan ilmu mah sulit. Cek Imam Harmain, timbul ulama, seorang ulama ahli tafsir, ahli tafsir mankul dan maksur, ahli tafsir makul dan mankul, Imam Fakhrul Razi. Cek Imam Razi, oke, wala yuhaddu, tidak perlu ditarifan eta ilmu. Cuma elat itu beda. Sarua Imam Harmain ge ilmu teu kudu ditarifan, Imam Fakhrul Razi teu perlu eta ilmu ditarifan, cuma beda elat. Ari Imam Harmain mah ilmu teu kudu ditarifan anak karena sulit. Ari Imam Fakhrul Razi mah la yuhaddu li kaunihi daruriyan, tidak perlu ditarifan ilmu karena ilmu itu gampang. Masya Allahnya kita ulama gampang kita. Nah, eta Imam Fakhrul Razi ngomong gitu, bukan sombong, emang bener. Coba dibuka tafsir Fakhrul Razi, luar biasa. Ngabahas bismillah, bakna lapan bismillah sajuz, bismillah doang. Bakna hadis nakir, tafsir nakir, mantek nakir, luar biasa. Urang mah dibandingkan jeung ilmu ulama baheula, teu satai kukun acan. Jadi wajar Imam Fakhrul Razi, seorang ulama yang cerdas, ulama yang hebat, beliau mengatakan sama dengan gurunya, la yuhaddu, tidak perlu ditarif, cuma elat yang beda, likauni daruriyah, karena ilmu itu mudah. Kan anehnya pugurang mah hese tang ngaji menenanya gampang. Namun berbeda elat, cek Imam Harmain teu perlu ditarifan karena sulit, cek Imam Fakhrul Razi perlu ditarifan karena nyata gampang. Lakinil mukhtaru annahu yuhaddu, menurut kaul mukhtar, kaul yang dipilih, perlu ilmu ditarifan. Naon ngaran ilmu ditarifan ku sebagian ahli usul fikih, idrakun nisbati tasdikiyah. Idrakun nisbati tasdikiyah, ngarti karena nisbat tasdiki. Seperti contoh, as-sholatu wajibatun, ngarti karena nisbat hubungan tasdikiyah. Ngarti as-sholatu, naon sholat? As-sholatu hiya aqwalun wa af'alun maksusatun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim. Naon wajib? Ngaran wajib mayusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Sanggeusna kitu dihubungkeun mubtada jeung khabar, subutul wujub li salat, ngarti kana salat wajib, ngarti subutul wujub li salat, tah eta kakarak ilmu. Anu dimaksud idrok di dieu usulun nafsi ila tamamil makna, antalna hate kana sampurnana makna. Seperti ngartina hate urang bahwa insan teh hayawanun natik, satu hewan yang mempunyai natik, al mudrik idrokan taman, satu hewan yang mempunyai akal yang sempurna, itu adalah manusia. Nah, ngarti insan hayanatik ilmu, ngarti al himar hayawanun nahik ilmu, ngarti al faros hayawanun sahil ilmu, ngarti ngaran nikah ak dunia tadomman ibatawat in bilaqti in kain al tazujib, itu adalah ilmu. Kedua al hadis, anwa untos, kedua ilmu untos, katilu al hadis makhluk anyar. Ai al hadis naon? Al hadis teh masih wallah,
sesuatu perkara salian telah manusia hadis anyar, bumi anyar, langit anyar, aras anyar, selain ti Allah KBG anyar. Berarti ilmu mantek tengah bahas masalah ilmu kidamna Allah, ilmu qadimna Allah. Cuma hubungan antara ilmu hadis, ilmu mantek jeung ilmu tauhid memang klop. Ilmu mantek pikeun memperdalam tauhid, ilmu ma'ani bayan bade pikeun memperdalam Al-Qur'an jeung hadis, cocok. Idraku mufradin tasawuran ulim ari ngarti kana lapad mufrad. Idraku mufradin ulima tasawuran ari ngarti kana lapad mufrad eta disebutkeun ilmu tasawur. Nah, mufrad. Kalimat mufrad aya mufrad dina bab khabar, aya mufrad dina bab la, aya mufrad dina bab munada, aya mufrad dina bab idofah. Mufrad dina bab khabar kumaha? Wa mufradan yati wa yati jumlah mufrad dina bab nyata munada wabnil mu'arraf al munada al mufrad. Aya mufrad dina bab idofah, aya deui mufrad nyata dina bab la napi jenis. Wa mufradan natan lima baniin yali awin siban. Namun anu mufrad di dieu maksudna teh mufrad di dieu yaitu mufrad anu lalawanan tina lapad mufrad eta lapad murakkab. Hartina ngarti kana lapad mufrad tingali kana sarah. Maksud ngarti kana lapad ngarti kana maudu wungkul. Maudu naon maudu? Ai maudu teh bahasa ahli mantek. Cek ahli mantek maudu, cek ahli nahwu mubtada ataupun fa'il, cek ahli balaghah disebutna musnad ilaih, cek ahli usul fikih disebutna mahkum alaih. Banget kan? Jadi sarua bae seperti kieu cek urang Tasik acuk nyebut kawai, ka dieu ka Bogor baju, ka urang Pandeglang mah jamang nyebut jamang. Mang Amin mah nya Mang Amin jamang dia tah cenah gara dipoe lumpat ka ditu ka Serang dodot tuh padahal acuk kawai baju jamang baju dodot sarua. Nah itu mah hanya beda istilah. Iya ge sarua. Maudu cek ahli mantek, mubtada atau fa'il cek ahli nahwu, musnad ilaih cek ahli balaghah, mahkum alaih cek ahli usul fikih. Asupkeun idraku mufradin ngarti kana maudu wungkul jaidun qaimun, ngarti jaid teh mubtada, ngarti jaid teh maudu, ngarti jaid teh mahkum alaih, ngarti jaid teh musnad ilaih. Eta disebutkeun ilmu tasawur permulaan. Hiji ayeuna as-sholatu wajibatun ngarti as-sholatu teh jadi mubtada eta ulima tasawur ningaranan tasawur. Kadua ngarti kana mahmul wungkul, mahmul teh bahasa ahli mantek, cek ahli nahwu mahmul teh khobar, cek ahli usul cek ahli balaghah mah musnad, cek ahli usul fikih mah mahkum bih. Tadi ngarti kana maudu wungkul mahmul ilmu tasawur. Ayeuna ngarti kana mahmul wungkul as-sholatu wajibatun. Tadi ngarti kana salat wungkul jadi mubtada disebut ilmu tasawur. Ayeuna ngarti kana wajibatun wungkul eta ge disebutkeun ilmu tasawur. Hijikeun wa idrakihima duna nisbati bainahuma ngarti maudu jeung mahmul. Ayeuna saduana ngarti, ngarti kana salat wungkul ngarti kana salat, ngarti kana wajib. Salat ngarti, wajib ngarti. Tak eta ge disebut tasawur keneh. Jadi berarti ngarti kana salat wungkul tasawur, ngarti kana wajib wungkul tasawur. Ayeuna ngarti subutul wujub li salat,
tasawur percaya hate bahwa salat teh wajib kakara wadar kunisbatin gusima bitasdiqi. Ari ngarti kana nisbat kharijiyah ala wajil intian ay alal qabuli wat taslim, menerima bahwa subutul wujub li salat. Tadi ngarti kana salat ungkul tasawur, ngarti kana wajib ungkul tasawur, subutul wujub li salat tasawur, percaya hate bahwa salat teh wajib, eta disebutkeun ilmu tasdiki. Seperti dia orang ke Jakarta, cek batur aya Jakarta, ngarti aya Jakarta tasawur, dibuktikan kurang Jakarta tasawur, yakin dina hate, percaya Jakarta aya kakarak eta tasdik nyarana. Bahasa istilah survei dulu, terus ditasawur heula, bahasa liman teh tasawur heula ka ditu, teliti heula, survei heula, geus yakin kakarak tasdik. Nah, berarti ngerti kana mubtada wungkul tasawur, ngerti kana khabar wungkul tasawur, ngerti kana mubtada jeung khabar wungkul tasawur, ayeuna ngerti hubungan sub mubtada kana khabar, khabar kana mubtada, bari yakin eta disebutkan ilmu tasdik. Bagaimana kita dalam setiap melangkah? Ki musonif geus mere cara ka urang wa qadimil wa qaddimil awal. Qaddim wajib sonai, lain wajib syarat. Qaddimil awal wajib anjeun kudu ngaheulakeun kana ilmu tasawur, mandarikeun ilmu tasdik indal wati dina nalika mernahkeun. Di mana dina nalika mernahkeun? Arti mernahkeun dirinya tinggal dina sarahna bil kitabah. Nek nulis urang, apabila orang nek menulis di tasawur dipikir dulu. Bitalim dina rek ngajar, bitalum belajar, arek masantren di tasawur heula. Teliti dulu, survei dulu. Pokoknya heulakeun ku anjeun tasawur pandarikeun tasdik dindal wati dina nalika rek ngajar, nalika rek nulis, nalika rek belajar, bahkan nek nalika kawin mang amin tasawur heula. Tasawur perlu diteliti heula. Mandarikeun tasdik itu geus wajib sonai, geus aturan ahli mantek. Ayeuna urang rek ngaji kana hiji pan mantek tasawur heula naon ngaran mantek, kumaha hukumna kana ngaji mantek, apakah yang bakal sesat, apakah yang bakal benar. Setiap perkara dalam melaksanakan sebelum tasdik harus tasawur, itu ditugaskan sebagai ahli mantek. Sebelum tasdir kita harus melaksanakan tasawur, sebelum kita yakin harus disurvei dulu. Indal wad'i wadha dirinya rek nulis, rek belajar, rek mengajar, rek memutuskan segala urusan harus ditasawur. Naon elatna anu mantak kudu tasawur heula memeh tasdik, li'annahu muqaddamun bi tab'i, karena tasawur itu memang sudah diprioritaskan, sudah diutamakan, geus diheulakeun dengan watakna memang tasawur kudu diheula pasti kudu pandeuri geus watak. Sedangkan anu ngajadikeun di antara watak teh di antara kan aya 5. Wa khamsatu anwa taqaddamu ya fata aqrabu baitun min asyri wa tarifi taqaddamu tabain wa zamani wa ilatin wa rutbatin aidan wa taqaddamu li syarab fa'ulun mafa'ilun asal wa taqaddumu ya fata khamsatuan wa ari anu sok tila wahai pemuda eta aya 5 warna, anu kudu tila aya 5 warna. Aqrabuha ari pangdeukeut-deukeutna anu 5 tinasinya eta 1 bait tinasiran wa tarif
kudu diikrarkeun ku anjeun, kudu diakui ku anjeun. Mana nu lima? Hiji taqaddum mutabin tiheula watak. Mana watak? Ngaheulakeun tasawur mandarikeun tasdik watak geus watakna geus tabiatna bahwa tasawur kudu tiheula, tasdik kudu panderi. Kadua taqaddum zaman. Mana taqaddum zaman? Termasuk kana taqaddum watak. Miheulaan angka hiji kana dua, miheulaan dua kana tilu, miheulaan tilu kana opat, itu geus taqaddum mutabid geus watak. Kadua taqaddum zaman, miheulaan zaman seperti miheulaan zamana Rasulullah kana zamana sahabat, zamana sahabat miheulaan kana zamana tabi'in, zamana tabi'in miheulaan kana zamana urang, ataupun miheulaanana bapak ka anak, miheulaana indung ka anak, itu geus zamana. Zaman orde lama miheulaan kana zaman orde baru, zaman orde baru miheulaan kana zaman reformasi, itu taqaddum zaman. Ayat taqaddum elat. Mana taqaddum elat? Di antarana taqaddum elat seperti harakatil khatam, robahna cincin ku robahna jariji, urang make cincin. Begitu jariji urang make cincin, robahkeun tangan urang. Begitu robah tangan urang eta cincin ilu robah. Robahna cincin ku sebab naon? Robahna panangan. Itu berarti taqaddum elat. Di mana nyata panangan robah, cincin pasti robah. Ayat taqaddum rutbah, taqaddum martabat. Mana taqaddum martabat? Di antarana martabat imam ngaheulaan ka makmum. Imam kudu teu makmum kudu panderi, kiai tiheula imam santri panderi, itu geus taqaddum rutbah. Ayat taqaddum li syaraf, tiheula karena mulia. Mana taqdimul alim alal jahil, miheulaan kiai kana bodoh. Nah, di dieu masalah ngaheulakeun tasawur mandarikeun tasdik bagian daripada taqaddum tabii. Tiheula watak miheula anana eta si anak miheula anana tasawur kana tasdik seperti babadayan geus kabade ku aliman teh keur leutik sakuadan kieu heula iwung teh heula awi heula iwung teh heula awi cek saurang heula iwung manya cenah pan iwung awi heula mulai iwung teh awi laju cek saurang heula awi atuh awi ge iwung heula coba baca Quran. Taqaddum zaman, taqaddum nyaeta tabi, bahwa Allah lain nyiptakeun cimani heula, nyiptakeun lagi Adam heula. Geus Adam kakarak anak, geus awi kakarak iwung, berarti heula awi daripada iwung, heula Adam daripada anak. Heula endog heula hayam, atuh heula hayam. Allah nyiptakeun lagi hayam lain endog. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, yukhrijul hayya minal wa yukhrijul mayyita minal hayy. Jadi ulah endog teh hayam eta geus kabade kurang otomatis pasti taqaddum zaman miheulaan bapa ka anak, indung ka anak, moal anak heula ka karak bapa. Ayeuna pasti indung kotok heula daripada kotokna, pasti awina heula daripada ewungna. Wana dorimah satosna ilmu kuali mantek dibagi hiji ilmu tasawur, kadua ilmu tasdik. Nah tina ilmu tasawur jeung ilmu tasdik dibagi deui lamun distrukturkeun mah begitu al ilmul hadis bagi kana dua, hiji ilmu tasawur, dua ilmu tasdik. Tatina ilmu tasawur atuh dibagi dua, hiji ilmu tasawur nadori, kadua ilmu tasawur daruri. Sarua tina ilmu tasdik oge bagi deui dua, tasdik nadori, tasdik daruri. Naon ari ngaran nadori? Wa nadori mahtajari ta'amuli. Ari ngaran ilmu nadori, baik maklum nadori, maklum tasawur nadori ataupun tasdik nadori. Ngaran ilmu nadori itu mahtajali ta'amul, ilmu anu butuh kana ditakrifan jeung didalilan, ilmu anu membutuhkan kana pikiran. Arti pikiran yaitu ilmu anu membutuhkan kana ditakrifan jeung didalilan. Jadi setiap mengerti kana hiji perkara anu butuh kana takrif jeung dalil disebutkan ilmu nadori, berarti ilmu sulit. Anu cek bahasa ahli usul fikih disebutna ilmu kasbi, ilmu muktasab dina usul fikih. Mana contohna? Saperti ngarti
Orang ngerti saumu ramadhana wajibun, puasa bulan Ramadan itu wajib. Ditinggali kurang saumu ramadhana maudu wajibun mahmul, sekali dahulu mubtada jeung khobar geus aliman teh maudu mahmul. Ieu ngerti bahwa puasa Ramadan itu wajib. Ieu termasuk kana ilmu nadori. Sebab naon? Ma ilmu nyaho saum Ramadan itu wajib. Ngan nyaho kana saum Ramadan ieu wajib ieu ihtaja li ta'amul, butuh kana tarif, butuh kana dalil, butuh ditaripan. Naon hartina saum Ramadan? Naon hartina wajib? Naon ngaran saum? Oh saum teh al imsaku an jami'il muftirat min awalil fajri ila akhiri maghribi. Eta saum. Sanggeus dari taripan eta saum ditaripan dari wajibna. Naon ngaran wajib? Ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Geus ngarti tarifna aya antun dalil. Dari mana dalilnya puasa wajib? Kakarak paman syahida minkumus syahra falyasumhu. Barang siapa yang hadir di bulan Ramadan wajib puasa. Nah, berarti orang menyatakan saum Ramadan itu wajib, disebut ilmu nadori. Kenapa disebut ilmu nadori? Karena membutuhkan takrif dan dalil. Tarifna puasa, tarifna wajib. Atau menyebutkan an-nikahu sunatun. Menyebutkan an-nikahu sunatun, ngarti kana an-nikah hungkul tasawur, ngarti kana sunatun hungkul tasawur, ngarti kana nikah jeung sunatun tasawur, percaya bahwa nikah itu sunnah, tasdik. Sanggeusna kitu, apakah termasuk golongan daruri, apakah nadori? Ditinggali kurang. Mahtaja li ta'ammul. Ilmu anu butuh kana ditaripan jeung didalilan disebut ilmu nadori. Sedengkeun an-nikah sunatun perlu definisi, perlu ta'rif. Naon nikah? An-nikahu lugatan al-ijtima'u wa syar'an ad-dunya tadammanu ibahat tawatin bilabdi inkahin aw tazwijin. Tarifna ngaran sunnah. Naon sunnah? Ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Geus bisa ditaripan perlu dalilna. Dari mana nikah itu sunnah? Dalil Al-Qur'an. Fankihu ma thabalakum minan nisa. Berarti menyatakan nikah sunnah itu termasuk ilmu nadori. Karena pernyataan nikah sunnah itu membutuhkan tarif dan membutuhkan dalil. Engke lamun nikah ditaripan disebutna ngaranna maklum tasawur. Ilmu maklum tasawur. Lamun didalilan, dalil bukan ma'an tangki umatobalakum atau cek Rasulullah ya masyarakat sabab manistatu minkumul bata falyatan. Berarti eta geus tasdik nadori. Dalil. Simpul kata pendeknya cerita, setiap-tiap ilmu baik maklum tasawur maupun maklum tasdiki yang membutuhkan terhadap takrif dan dalil maka disebut ilmu nadori. Kumaha lamun gampang? Wa aksuhu huwa daruriyul jali. Ari sabalikna ilmu nadori itu disebutkan ilmu daruri anu jelas. Jadi sabalikna tinggal ngabarikeun bae, mahtaja tinggal ngaakas diakas. Mutlaqul qaul wa tabdil berarti malam yahtaj li ta'ammul. Ilmu anu teu butuh kana ditaripan jeung didalilan. Setiap-tiap mengerti kepada sesuatu tidak perlu tarik dan tidak perlu dalil, itu disebut ilmu daruri, ilmu yang mudah. Contoh, cek Haji Maman ka Mang Iqbal. Mang Iqbal, al-qarongu asinun. Ari korong eta asin. Cuk Mang Iqbal mentang-mentang ahli mantek jeung ahli munadharah. Haji Maman, la nusallimu anal qaronga asinun. Pama ta'rifuhu wa ma dalilu. Tetaslim aing ka maneh Haji Maman bahwa korong teh asin. Naon tarifna korong, naon tarifna asin, naon dalilna korong jeung asin. Cek Haji Maman, nu kitu mah daruri teu kudu ditaripan, netak bae ku eta dia. Tah, jadi teu kudu ditaripan nyebutkeun gula asukar huluwun, gula amis. Nyaho kana gula amis, nyaho kana garam teh asin, nyaho kana korong teh asin. Eta disebut ilmu daruri, ilmu gampang, ilmu mudah. Artinya setiap-tiap ilmu yang tidak perlu ditakripan dan didalilan disebutkan ilmu daruri. Mentang-mentang geus ngaji ilmu mantek, ngaji munadharah. Al-qalaq amisun. Qalaq amis.
cek Mang Idam dakwakal qailah anal qalaq amis mamnu'atun aimatubatul bayan bimakna anak atubu mingkat dalil dal ala sihati qaulika fa in kana indaka dalilnya dulu ala sihati afana usalim wala pala pengakuan anjeun bahwa qalaq amis teri tasliman lamun aya dalil anu nuduhkeun bahwa qalaq amis kula rek taslim mun teu dalil kula moal taslim wah ramen ta dalil qalaq amis teu kudu dalil tah mah asaan we kuleta tah itu berarti nyaho kana qalaq amis hitutna bau eta disebutkeun ilmu daruri gampang simpulna kullu ilmin lam yahtaj ila tafaq ila ta'amulin ay ta'rifin wa dalilin bahwa daruriyun setiap ilmu tebutuh kana ditaripan jeung didalilan mangka disebutkeun ilmu daruri wa ma bihi hadal bait jadin ala khilafil asli idza aslu hadal bait hakada wa ma wusila bihi ila tasawurin asal kalam wa ma wusila bihi ila tasawurin yud'a bi qaulin syarihin wa ma wusila bihi wa ma ari maklum tasawur teh ta'rif wa ma ari maklum tasawur wusila bihi anu sok dipake nepungkeun ieu maklum tasawur arti dipake nepungkeun dipake mertelakeun dipake ngajelaskeun kana majhul tasawur yud'a bi qaulin syarihin eta dingaranan maklum tasawur teh ku kaul syarih artinya maklum tasawur yang dipake menjelaskan majhul tasawur disebut kaul syarih perlu contoh naon ngaran insan al insanu huwa hayawanun natikun insan ditakrifan ku hayawanati wa ma ari maklum tasawur tah sukmara wes maklum tasawur teh hayawanati takrif iya hayawanati teh wusila dipake ngajelaskeun dipake mertelakeun dipake ngaebrehkeun ieu hayawanati teh ngajelaskeun mana insan engke hayawanati disebutna kaul syarih. Jadi berarti eta lapan hayawanati teh disebutkeun ta'rif hadam, bisa disebutkeun kaul syarih, bisa disebutkeun maklum tasawur. Hiji contohna. Sok contohan deui. Naon ngaran salat? As-salatu syar'an aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslim. Ucapan jeung pagawean anu dimimitian ku takbiratul ihram ditungtungan ku salam eta ngaranna salat. Wa ma ari maklum tasawur ta'rif yaitu aqwalun wa af'alun makhsusatun. Usila bihi anu dipake ngajelaskeun ieu aqwalun wa af'alun teh dipake mertelakeun majhul tasawur dipake ngajelaskeun ma'ruf. Aqwalun wa af'alun makhsusatun dipake ngajelaskeun salat. Nah ieu aqwalun wa af'alun yud'a bi qaulin syarihin dingaranan kaul syarih. Berarti aqwalun wa af'alun bisa disebutkeun ta'rif, bisa disebutkeun kaul syarih, bisa disebutkeun maklum tasawur. Engke lapan salatna disebutna mu'arrab, disebutkeun deui majhul tasawur. Jadi lamun disatu-satukeun mah maklum tasawur ngajelaskeun majhul tasawur, ta'rif ngajelaskeun mu'arrab. Nah, maklum tasawur ta'rif disebut kaul syarih. Cek aliman. Dua, bisa kurang kena contohan deh ayo. Naon ngaran wudu? Cek dina Fathul Mu'in wudu teh istimalul ma'i fi a'dha'a makhsusah. Make cai dina anggota anu khusus. Itu pamenteu panangan dua sampean jeung ngusap rambut. Na'rifan wudu ku istimalul ma'i wa ma ari lapan maklum tasawur kaening istimalul ma'i fi a'dha'a makhsusah. Anu diwusila dipake ngajelaskeun ieu istimalul teh pake ngajelaskeun ngebrehkeun mertelakeun menginterpretasikan lapan wudu.
yud'a bi qaulin syarihin eta istimalul ma'i fi adhamusa disebut kaul syarih, berarti bisa disebut kaul syarih, bisa disebut tarik, bisa disebut naon di santri maklum tasawwur. Pal tabtahil amanati ke musnif kudu hati-hati dina ngabahas, sing taliti dina ngabahas ulah salah surah, sebab lamun salah surah komo salah fatwa doraka. Man uftiya bi fatwan ghairu sabatin ay ghairu muwaffiqin lil kitab wa sunnah fa innama ismu alaman fatwa alaman abtah. Barang siapa yang memberikan fatwa tidak sesuai Al-Qur'an dan sunnah, memberikan bahasan yang tidak tepat dan benar, maka dosanya bagi orang yang memfatwakan. Kiai fatwa salah doraka ta kiaina. Wa ma litasdiqin asal kalam wa ma bihi wa ma tuwsila bihi litasdiqin yu'rafu bi hujatin indal uqala wa ma wusila wa ma tuwsila bihi litasdiqin wa ma sareng ari maklum tasdiki. Maklum tasdiki teh garis miring dalil, arti dalil sugro kubro sarua bae. Wa ma ari maklum tasdiki tuwsila bihi anu sok dipake nepungkeun ngajelaskeun ngebrehkeun ieu maklum tasdiki kana litasdikin kana majhul tasdiki. Yu'rafu wi hujatin eta ngaranan hujah indal uqala mungguh aliman tek anu ngabogaan akal sampurna. Jadi maklum tasdiki anu dipake ngajelaskeun majhul tasdiki disebut hujah. Contoh ngadalilan alam anyar, alam al-alam hadis. Naon dalilna alam anyar? Li'annahu mutaghayyirun, karena alam berubah. Sugro kubro wa kullu mutaghayyirin hadisun, setiap-tiap anu barobah eta anyar. Kumpul sugro li'annahu mutaghayyir jeung kubro wa kullu mutaghayyir disebutkeun dalil, disebut deui maklum tasdiki. Tah ieu li'annahu mutaghayyir jeung wa kullu mutaghayyir hadis teh tuwsila bihi litasdiki dipake ngajelaskeun kana majhul tasdiki ngajelaskeun al-alam hadis yuntiju al hadis. Ta ieu li'annahu mutaghayyirna jeung wa kullu mutaghayyir disebutkeun hujah, disebutkeun dalil, disebutkeun deui argumentasi bahasa ayeuna. Jadi maklum tasdiki disebut naon Mang Dodi? Hujah. Kedua disebut dalil. Eusina dalil teh yaitu sugro kubro. Seperti ma dalilun nikah sunnah. Naon dalil nikah sunnah? Dalilan Quran. Li annahu law qala Allah taala fil Quran apa afankihu ma tabalakum lakanan nikahu sunatan. Karena apabila Allah mengatakan fankihu ma tabalakum berarti nikah teh sunnah, lakinil muqaddamu hakun, tetapi Allah menyatakan di dalam Al-Qur'an afankihu ma tabalakum fatalika tarik natijahna pun nikah natu sunnah. Ta eta li annahu law qala Allah fil Quran afankihu ma tabalakum lakanan nikahu sunnah. Eta teh dalil disebut hujah. Simpulna kata pendekna cerita, setiap-tiap maklum tasdiki anu dipake ngajelaskeun majhul tasdiki disebut hujah, disebut deui dalil. Naon ahli mantek mah resep nyebut hujah, lain dalil. Bahasa ahli mantek ja dalil jeung madun mah lolobana dina usul fikih disebut sekali mantek hujah. Tingali dina sarah li anna man tamassaka bihi hajja khosmahu wa golabahu. Nu mantak disebutkan hujah karena manusia anu berpegang kana hujah hajja khosmahu bakal ngalindih ngelehkeun ka musuhna wa golabahu tegesna ngelehkeun ka musuhna. Urang boga dalil, lawan urang teu boga dalil, ya elah urang lawan urang. Siapa yang punya dalil dia yang menang. Nah, alfiah kan geus dibere isyarah wala tujiz huna bila dalil suqata maf'ulaini aw maf'ul
mulai